Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahli as-sam'i wa ta'ah wa waffaqana لاتباع السنة وملازمة الجماعة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده شهادة هي أفضل زاد وخير بضاعة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أوجب الله علينا اتباعه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المخصوص بأعظم الشفاعة. صلاة وسلاما يعمان آله وأصحابه وأشياعه وأتباعه. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين تبركا بذكر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال الله تعالى أيضا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. الآية والحديث والله أعلم بمرادهما. حضرة المكرمين والمحترمين، فلا علم para kiai, wabil khusus kersana sesepuh urang sadaya, kersana Bapak Kiai Ahsan Sinarang, Bapak Kiai Haji Udi Masyhudi anu parantos ngadugikeun tentang daripada hikmah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu kusim kuring dipihormat sareng pamugia dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, diberkahkeun, dijembarkeun rezekina, amin ya rabbal alamin. Para bapak, para sepuh, para wargi sadaya, tegakantun, ibu-ibu, sinarang, santri sadaya, baik santri pamegat atanapi santri istri anu sami kusim kuring dipihormat. Puji anu jantan mimiti urang ngaji sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati, Pangeran anu maha sejati, anu parantos ngadamel langit sareng bumi, teu katinggaleun
budak awewe jeung budak lalaki kitu oge budak sakola jeung budak santri tekaliwat aki-aki jeung nini-nini oge teka tinggalan kabeneran dina acara memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina wengi ayeuna anu ngocoblokna nyaeta anu ngaran si Ahdi. Puja nu janten bubuka urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngadamel alam semesta kitu oge surga jeung neraka teu katinggaleun anu goreng jeung nu gaya jiga ayeuna duda jeung rangga aya randana aya jadi akhirnya nu jore jeung nu gaya jiga nu keur nyangtung bari nyarita nu kasepna jiga arjuna syukur nu ngabahur jeroning catur urang sanggakeun ka Allah anu Maha Ghafur anu parantos maparinan kanikmatan ka urang kota jeung ka urang lembur kitu oge teu katinggaleun ka tukang sorabi jeung tukang cucur kadituna tukang anggur jeung tukang bajigur. Sholawat sinaran salam mugia tetap dilungsurkeun, dikocorkeun, dikecerkeun kajungjunan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos ngangkat ka urang sadaya tina zaman jahiliyah kana zaman ilmiah tina zaman kebodohan kana zaman ayeuna penerangan tentang ilmu sehingga orang sadaya berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiasa ngabentenkeun mana alkohol mana teh botol mana arak mana teh kotak mana whisky mana cikopi mana anggur mana bajigur. Sholawat sinaran salamna mugia tetap dilungsurkeun ka para kulawargina para sahabatna ka para tabi'in atba'i tabi'in khususna ka urang sadaya anu kempel di ieu haflah di ieu mahfilah di ieu tempat anu insyaallah turun rahmat Allah dina wengi ayeuna mudah-mudahan urang sadayana diangkat umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sekaligus urang mungkin di yaumil jaza kenging syafaatna amin ya rabbal alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin hadani Allah wa iyyakum. Hapunten sadayana simkuring ngadugikeun anu tos aya dina angan-angan manah simkuring janten nuhunkeun dihapunten heula anu saageung-ageungna pilih ke cariosan simkuring aya anu henteu merenah kana ayeuna mana para sepuh para wargi sadayana ari tos menta dihampura mah meureun masing kasinggung ge moal dan geus ayeuna menta dihampura. Alhamdulillah di kampung urang nyaeta kampung jaga syarak dicandat daripada nama ini adalah sebagai nama yang baik. Sesepuh kita Abuya Kiai Haji Abdul Halim memberikan nama satu kampung yang sangat baik
diambil daripada kata hafidus syar'i, sebagai jaga sara, sebagai kampung ini adalah yang menjaga syariah, yang menjaga syariat Islam. Alhamdulillah, kita harus bersyukur. Orang kedah bersyukur di tempat aina ieu anu insyaallah tempat ieu adalah penuh berkah daripada Kiai Haji Abdul Halim, daripada ilmunya yang telah disebarluaskan dari kita, daerah kita sampai ke pelosok-pelosok yang berada di daerah-daerah lain seperti Jawa Tengah dan yang lainnya. Mudah-mudahan kita sebagai penerusnya itu bisa menjalankan apa yang telah disyariatkan oleh Kiai Haji Abuya Abdul Halim. Pada malam hari ini dina wengi ayeuna tos bahasana campur bae. Sabab ai gado-gado eta sok raos. Jadi ayeuna gado-gado sangu raos. Janten ayeuna dina wengi ayeuna urang sadayana memperingati diisrokeun sareng dimi'rajkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu tadi parantos ayeuna dibahas ku ayeuna muqassimul awqat, ku protokol, teras ayeuna ku ayeuna wawakil di atas nami ketua panitia sareng ketua pemuda. Oge dibahas ku ayeuna guru urang sadaya nyaeta pengasuh pondok pesantren Raudhatul Thalibin Kiai Haji Budi Masyhudi, sehingga nu bade dicarioskeun ku simkuring naon deui dan tos sadaya. Tapi urang ambil hikmahna wae. Naon hikmahna tina Kanjeng Rasul diisrokeun, di mana tadi sakumaha anu didawuhkeun aya dina ayat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kunaon teu minal masjidil haram ilal masjidil jagasara. Kok ayeuna timbul kunaon ayeuna geuning minal masjidil aqsa tadi ayeuna parantos disebatkeun ku Kiai Budi Masyhudi bahwa minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Apa hikmahnya? Allah Subhanahu wa taala mengisrakan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram yang berada di Makkah Al-Mukarramah ke Masjidil Aqsa yang ada di Yerusalem atau di Kampung Kurmah Syam, yaitu anu ayeuna dianggo rebutan ku orang-orang ayeuna Yahudi Israel. Itu karena Allah akan memuliakan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena di Baitul Maqdis yang ada di Yerusalem itu atau di Masjid Aqsa itu para anbiya seueurna itu nasya'u wa ta'abbadu, timbul besarnya para nabi itu di Masjidil Aqsa atau di Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis para anbiya beribadah. Nah, untuk memuliakan seorang nabi akhir zaman, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mengisrakan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan menjadi imam sholat Nabi besar Muhammad dengan para anbiya. Itulah hikmah daripada minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Terus apa hikmahnya? Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra dengan menaiki buraq. Padahal Allah Subhanahu wa taala mampu untuk langsung bitayyil ardi, dilipat bumi menjadi dekat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang tadi kata ayat muqassimul awqat 40 malam atau 40 hari 40 malam dengan menaiki unta. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa taala dengan menyuruh kepada Nabi dengan dijemput dengan buraq? Apa hikmahnya? Karena itu adat kebiasaan
sebab sudah menjadi adat apabila saumpamina aya raja atau nabi presiden mun ayeuna di daerah kabupatena bupati bade ngundang orang yang tertentu, bade ayeuna ngundang jalmi yang ditentukan, jalmi anu terhormat, maka biasana eta raja, eta presiden untuk menjemput orang itu adalah dengan memakai kendaraan. Maka ini adalah raja Allah Subhanahu wa taala memberlakukan adat mengundang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang dimuliakan oleh Allah, dan di sanalah dengan menaiki buraq. Karena juga kalau raja di bumi memanggil orang yang mulia itu tidak hanya diberi kendaraannya saja, tetapi dibarengi dengan orang-orang yang mulia di sisinya. Maka Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diundang oleh Allah dengan didampingi dua malaikat yang mulia, yaitu malaikat Jibril dan Mikail. Itu hikmah daripada Isra. Terus Mi'raj kenapa kok harus dari Baitul Maqdis? Padahal Allah Subhanahu wa taala sudah ada kalau mau memi'rajkan langsung dari Masjidil Haram ke atas, tetapi dengan aina Baitul Maqdis karena disitulah ada babu mas'adil malaikah, disitulah pintu-pintu tempat naiknya malaikat ke atas itu adanya di Baitul Maqdis. Itu hikmah. Sakitu para sepuh, para wargi sadaya abdi nyarioskeun hikmah Isra dan Mi'raj. Lain geus santap. Lantaran ayeuna urang ayeuna ngahadiran kana ieu peringatan Isra Mi'raj adalah untuk menuju kebahagiaan. Karena Isra itu adalah tidak bisa diukur dengan akal, apalagi Mi'rajnya itu tidak bisa diukur dengan akal, tetapi harus dengan keimanan. Apa tujuan kita untuk bahagia? Bagaimana kita pengen bahagia di dunia dan di akhirat? Apakah jalannya? Al-Imam Al-Ghazali, Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, di dalam Kitabul Arba'in fi Usuluddin, beliau mengatakan, "I'lam anna miftahas sa'adah ittiba'us sunnah wal iqtida'u bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ketahuilah, kata Imam Ghazali ini adalah imam yang sangat ulung ilmunya, yang sangat tabahur ilmunya. Beliau lahir pada tahun 445 beliau lahir, wafat pada tahun 450, lahir wafat pada tahun 505. Jadi usia Imam Ghazali itu pas 55 tahun. Usia Imam Ghazali itu 55, lahir 450, wafat pada tahun 505. Jadi usianya hanya 55 tahun. Tetapi ilmunya sampai sekarang terus bersebaran di mana-mana. Imam Ghazali mengatakan, para sepuh, para warga sadaya, para ibu, untuk mencapai kebahagiaan apa? Anna miftahas sa'adah ittiba'us sunnah wal iqtida'u bi Rasulillah. Kunci daripada kebahagiaan tiada lain dan tiada bukan hanyalah ittiba'us sunnah, mengikuti sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di sana diteruskan dengan fala wusula ila naili kulli mahmulin illa bi mutaba'ati
hayati sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau kita pengen bahagia, sudah tiada lain dan tiada bukan hanyalah kita mengikuti apa yang disampaikan oleh Rasulullah, mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan diteruskan ada wal iqtida. Iqtida sama maknanya manut mengikuti, ittiba sami, cuman ada perlainan dalam dhabit. Kalau iqtida, kata Asy-Syaikh Al-Alim Mbah Mahfud bin Abdillah Termas, itu Mbah Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi Solo. Beliau mengarang satu kitab dengan menghasyiahi kitab Al-Manhajul Qawim yang dikarang oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haythami. Beliau menghasyiahi dengan beri nama Hasyiyatut Tarmasi. Kitabnya Hasyiyatut Tarmasi. Itu kitabnya 7 mujallad, 7 jilid. 7 jilid. Alhamdulillah abdi gaduh pangaosna 1.280.000. Janten 1.280.000. Alhamdulillah abdi kamari enggal meser keneh. Jadi boga duit tinggi si ahli. Boga duit sakitu. Nah, eta dina kitab Hasyiyatut Tarmasi itu bahwa yang namanya iqtida itu al-ittiba'u li fi'lil ghair ihtisanan lahu min ghairi amrin fihi. Itu nami iqtida. Jadi berbentenan sareng ittiba. Upami ittiba mah ittiba li fi'lil ghair bi amrin, dengan ada perintah. Kita melaksanakan sunnah duhur memang ada perintahnya. Tetapi kalau iqtida itu al-ittiba li fi'lil ghair, kita mengikuti terhadap pekerjaan orang lain, tetapi karena istihsanan, menganggap baik kepada orang itu, dan min ghairi amrin fi, tidak ada perintah. Nah itu namanya tidak ada. Tah kunci daripada kebahagiaan itu adalah kita mengikuti kepada jejak langkah Nabi besar sallallahu alaihi wasallam. Di masa Rajab ieu, masya Allah, para sepuh, para wargi sadaya, seueur kapadilahan sakumaha anu tadi dicarioskeun, kapadilahan dina ayeuna sasih Rajab. Rajab itu umpami qala ba'dul ahlil isyarah, menurut sebahagian ahli isyarah, Rajab itu adalah hurufnya 3, 1 ra, 2 jim, 3 ba. Ra itu diambil daripada minar rahmah, diambil daripada rahmatullah. Yang kedua jim itu adalah jurmul abdi, dosanya hamba. Yang ketiga adalah ba, itu adalah birrullah, kata Allah. Jadi seolah-olah Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan dosa hamba, dan itu adalah dijadikan perantaraan antara coba dosa kita sampai dengan rahmat Allah, antara rahmat Allah dan birrullah. Maka pada bulan Rajab kita dikhususkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk memperbanyak istighfar. Jadi ayat istighfar ayeuna anu khusus kanggo sasih Rajab, Sya'ban, Ramadan. Itu ayat istighfarna khusus sasih Rajab, Sya'ban dan Ramadan. Sareng ayeuna saha jalmi anu maos eta istighfar dina sasih Rajab, Sya'ban sareng Ramadan. Saur keterangan abdi mendakan dina kitab Dau'us Siraj fi Qissatil Isra'i wal Mi'raj yang dikarang oleh Asy-Syaikh Muhammad Amin Al-Kurdi. Dau'us Siraj fi Qissatil Isra'i wal Mi'raj, di sana ada seorang ba'dul ulama atau ba'dul afadil mengatakan bahwa siapa yang membaca istighfar di bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan ini,
Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kedua malaikat yang sudah diwakilkan oleh Allah untuk menjaga orang itu, untuk melebur, menghancurkan sahifata dunubi, untuk menghancurkan catatan buku catatan dosa-dosa dan kesalahan orang itu. Maka urang wengi ayeuna suang ayeuna aos eta istighfar, mudah-mudahan ayeuna buku catatan dosa urang sareng kesalahan urang dihancurkeun dilebur ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Istighfarna yuk urang ayeuna nuturkeun sim kuring bae da ayeuna umpamina didik teh mangga, umpami aya anu ngabantun ayeuna kertas mangga. Istighfarna hampir sami sareng istighfar anu biasa, cuman ayat tambahan Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ghaffarudz dzunub, ghaffarud dzunub, wasattarul uyub, wasattarul uyub, wa atubu ilaih wa atubu ilaih, taubata abdin taubatan abdin zalimin zalimin linafsihi linafsihi la yamliku la yamliku darran darran wala naf'an wala naf'an wala mautan wala mautan wala hayatan wala hayatan wala nusyura. wala nusura. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, alladzi la ilaha huwal hayyul qayyum, ghaffarud dzunub, ghaffarud dzunub, wasattarul uyub, wasattarul uyub, wa atubu ilaih wa atubu ilaih, taubata abdin taubatan abdin zalimin zalimin linafsihi linafsihi la yamliku la yamliku darran darran wala naf'an wala naf'an wala mautan wala mautan wala hayatan wala hayatan wala nusyura. wala nusura. Iraha maos istighfar eta maosna bainal asri wal maghrib, janten antara asar sareng maghrib. Tos asar mangga dibaca istighfar eta saseurna tidak ada batasan, seueurna teu aya batasanana. Ieu tercatat dina kitab Daus Siraj fi Qissatil Isra'i wal Mi'raj. Teras aya deui keistimewaan dina sasih ayeuna Rajab itu adalah pas malam 27. Insyaallah besok malam. Saumpamina jalmi anu ayeuna ngadua dina wengian kaping 27 Rajab, doana aya anu khusus kanggo doa dina wengian 27 Rajab. Itu pun tercatat dina kitab Daus Siraj fi Qissatil Isra'i wal Mi'raj. Janten ayeuna jalmi anu ngadua dina wengian eta kaping 27 Rajab dan terus memohon kepada Allah apa yang dipinta Allah Subhanahu wa taala bakal nyubadanan kana doana. Yuk urang apalkeun doana, janten mudah-mudahan atuh urang uwih di dieu teh kenging oleh-olehna tah ayeuna doa. Terus da ari ayeuna nyarioskeun ayeuna Isra, ayeuna pertemuan sareng itu terus ayeuna salat mah geus kantenan tadi tos dicarioskeun. Mudah-mudahan atuh urang kenging doa ayeuna anu kanggo ayeuna kenging. Sabab ayeuna jarang ayeuna anu
maos aina doa eta. Abdi oge tah mendakanana dina kitab eta. Daus sirat fil Isra'i wal Mi'raj. Kitabna alit cuman sampai nomor 100. Jadi sampai halaman 100. Itu khusus menceritakan tentang kefadilahan Rajab dan Isra dan manamiyah, mimpi dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab itu diceritakan doana kanggo engke enjing wengi nyaeta urang doa sasarengan ayeuna mudah-mudahan hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bimusyahadati asraril muhibbin wal khalwati allati khassasta biha sayyidal mursalin hina asroita bihi lailatas sabi'i wal ishrin antarhama qalbi alhazin wa tujiba da'wati ya akramal akramin. As'aluka nyuhunkeun abdi ka Gusti bimusyahadati asraril muhibbin kutiasa ningali kana rahasia-rahasia orang-orang yang cinta, orang-orang yang muhibbin, orang-orang yang mahabbah. Kalau orang-orang yang mahabbah itu adalah orang-orang yang mengikuti kepada jejak langkah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha tadi kukang aina Kiai Haji Uni Masyuri ayatna parantos aina diucapkan tadi kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Asbab nuzulna itu ayat menurut ahli mufassirin birriwayah. Jadi aina ahli tafsir bahwa asbab nuzulnya ayat itu, jadi setiap ayat itu ayat asbab nuzul. Umpami hadis itu ayat asbabul wurud. Umpami ayat itu ayat asbabun nuzul. Asbab nuzulnya ayat kul in kuntum tuhibbunallah
dikala diwaktos Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngajak kasaha nyaeta kagegembong Yahudi kagegembong musyrikin Makkah saha ngaranna Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf diajak masuk Islam ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tetapi beliau dan kanca-kancanya Ka'ab bin Ashraf beserta kanca-kancanya beserta CS-CS-nya mengatakan bahwa saya ini adalah nahnu abna'ullah. Jadi nyariosna teh ku Kanjeng Rasul diajak masuk Islam kalah nyariosna. Kata Ka'ab bin Ashraf beserta kanca-kancanya nahnu abna'ullah, wahai Muhammad, saya ini adalah anak-anak Allah Subhanahu wa taala. Dan jelas bahwa nahnu asyaddu hubban lillah, bahwa saya dan golongan saya ini adalah orang yang lebih cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan Ka'ab bin Ashraf dan kancanya berkata seperti itu, untuk menanggulanginya Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Jadi ayat itu hubbullah, cinta aina ayat, fattabi'uni yuhibbukumullah. Saur aina Gusti Allah, lamun aina memang ente mengaku cinta kepada Allah, fattabi'uni kitu bejakeun bahwa aina anjeun kudu mengikuti aina kanjeng Nabi nyaeta kana agama kami, kana agama Islam. Nah, imul di dia kumaha hubbul mukminin kepada Allah. Nah, aina urang lamun cinta kepada Allah kumaha sih hubbul mukminin kepada Allah? Hubbul mukminin lillah adalah ittiba'uhum amrah, mengikuti kepada perintah Allah. Jadi mudah-mudahan dengan adanya peringatan Rajab ini kita termasuk hubbul mukminin lillah dengan mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala, dan wa itharu taati, mendahulukan taat kepada Allah daripada pekerjaan-pekerjaan yang lain. Kita lagi tanggung lagi apa? Karena sudah sampai, sudah ada azan, sudah kita berhenti. Apalagi tadi kata Muqassimul Awqat, memang aina masjid sekarang adalah pengisinya kurang, tapi masjidnya banyak dan dibangun-bangun. Makanya umpami aina ngabangun masjid mah gapil. Jadi aina ngabangun masjid kawas aina diperbandingkan, diperumpamakan karena ngabangun ngadamel katil. Lamun aina ngabangun masjid itu masjid ceurih bade dibangun. Tos aya anu aina masihan aina 500 sak semen, aya nu 100 aina semen, aya deui aina dibagi aina kelas 1 3,5 juta, kelas 2 2,5 juta, kelas aina 3 1,5 juta, geus karahi aina mere. Nah, engke lamun ayeuna entos ayeuna anggeus tah anu masihan 3,5 juta, nu masihan ayeuna semen 500 masjidna geus anggeus mah teu daek as. Kawas ayeuna urang ngadamel katil, sok ayeuna diiderkeun dijaga sareng urang supaya gaduh katil nyalira. Ayo urang ayeuna jeung meser ayeuna katil anu kenging ngadamel tina naon? Aluminium supaya teu ayeuna karatan. Oh, ayeuna pasti bapak ibu pasti ayeuna marasihan sumbangan geus bagede-gede nu itu nu ieu. Tapi palebah ayeuna geus katil lamun ayeuna cek kasepah teh sok ayeuna saha nu pangheulana erek isiah. Ngabangun masjid teh terus gitu. Ieu qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'un. Itu cintanya orang mukmin kepada Allah. Dan bagaimana hubbullah kepada orang mukmin? Hubbullah kepada orang mukmin itu adalah sawabuhu lahu. Allah memberikan pahala terhadap sawabuhu lahu, memberikan pahala kepada orang mukminin dan memberikan nikmat kepada orang mukminin. Itulah hubbullah, cintanya Allah, dan memuji kepada orang mukminin, sana'uhu lahum wa afwuhu anhum sawabuhu lahum wa in'amuhu alaihim. Itu cintanya Allah kepada kita, memberi nikmat kepada kita,
memberi ampunan, memberi pahala yang sangat besar. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Maka dalam doa malam 27 itu bimusyahadati asraril muhibbin wal khalwati, dan bersemedi menyendiri allati khassasta, yang engkau ya Allah engkau telah menentukan, mengkhususkan dengan khalwah Sayyidul Mursalin. Kanjeng Nabi diundang ke Allah, khalwah dengan Allah Subhanahu wa taala di Sidratul Muntaha sampai ke aina rok-rok, itulah didinya wal khalwati allati khassasta biha Sayyidul Mursalin. Kapan? Hina asraita, dikala Allah mengisrakan bihi kepada Nabi Muhammad lailatas sabi'i wal isrin, di malam tanggal 27, di malam tanggal 27 antara